Sama air aku udah nggak lagi masalah. Nah, biar ada kerjaan pas. Mana lagi sarong kan nih? Kerjaan dai, com, menuju yang serasa. Ayo bari ada, bari. Iya, Pak. Alhamdulillah. Baik. Nah, apa nama motornya, muridnya? Overhead. Jadi si oli itu terharu. Berat. Berarti ada lu disebutin kompol itu apa? Kompolnya tenai. Sini kan? Jika nama pakinya tekan untuk paki. Jadi kalau ada air itu, Iya. Kang Asep ya, Oh, kenapa? lari kan lari. Namanya icok, endai, serasa. Ke orang ya, mulainya. Dari sambil eta we. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil lahu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida amma ba'du. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin yajuru musliman illa intashallahu sabina amanakin satu menail hatta yusbiha wa fi aisyati minan nahar hatta yumsiya. Hadis pertama-tama orang menjadikan puji senang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini walaupun apapun yang menjadi kendala karena tujuannya yang kuat, pada akhirnya kita tidak menghiraukan terkait kendalanya, tapi tujuannya yang menjadi tolak ukur kita yang pada gilirannya alhamdulillah Allah sampaikan ke tempat di mana kita untuk belajar ilmu, ke tempat di mana kita memang sudah ditentukan waktu dan tempatnya. Mudah-mudahan langkah demi langkah yang kita lakukan menjadi amal ibadah yang pada gilirannya menjadi amal yang baik yang bisa dipertanggungjawabkan pada akhirnya di depan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sholawat beserta salamnya kita sanjungkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliaulah kita mendapatkan hidayah dan karena beliaulah berkat perjuangan dari berbagai macam jahid dan batin, juga dari berbagai macam cobaan dan ujian beliau lakukan. Akhirnya kita mendapatkan hidayah karena kita menyambut hidayah itu tentunya. Jadi kalau kita menyambut hidayah sebagaimana Rasulullah menyambut hidayah dari Allah melalui malaikat Jibril, pada gilirannya Rasulullah menjadi mulia. Seperti itu faktanya. Jadi Rasulullah menjadi mulia karena Rasulullah mendapatkan Al-Quran sebagai wahyu Allah. Oleh karena Rasulullah mendapatkan Al-Quran dan diterima secara sukarela oleh Rasulullah berupa hidayah atau mujizat, malaikat yang menjadi pelantara wasilah untuk sampainya hidayah kepada Rasulullah menjadi malaikat yang termulia, bahkan menjadikan malaikat sebagai pemimpinnya seluruh malaikat. Itu melalui apa? Dilewati atau menjadi wasilah sampainya mujizat tadi berupa Al-Quran. Rasulnya menjadi Rasul termulia sehingga pada gilirannya waktu ya tempat guhanya di mana turun Al-Quran menjadi tempat yang mulia. Bulannya bulan Ramadan diturunkan ya syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran menjadi bulan yang termulia. Malamnya Lailatul Qadar menjadi malam yang termulia. Begitu pula kita sebagai umatnya, walaupun kita tidak sejaman dengan Rasulullah, tetap karena Al-Quran yang kita terima, wahyu yang kita terima, insya Allah kita akan menjadi orang mulia dan menjadi orang-orang pilihan. Itu insya Allah. Kemudian mudah-mudahan kita sekarang lagi membuktikan di hadapan Allah, johirnya di hadapan manusia. Kita teringat akan sebuah Al-Quran yang berbunyi ku anfusakum wa ahlikum nar. Itu firman Allah, ku anfusakum.
jaga dulu. Siapa di antara yang harus kita jaga? Pribadi kita. Pribadi kita lagi dijaga dari apa? Dari kebodohan yang pada dirinya kebodohan itu akan merugikan kita. Kebodohan yang akan pada akhirnya menjadi kebodohan yang mencelakakan kita. Itu tentunya. Jadi pribadi kita dulu diselamatkan agar kita bagaimana bisa melaksanakan perintah Allah. Ya tentunya kita harus tahu sejumlah perintah Allah. Bagaimana agar kita bisa meninggalkan larangan Allah? Ya tentunya kita harus tahu dulu mana-mana saja larangan Allah. Berbeda kalau misalkan kita hanya sebatas mencari ilmu, sisi keilmuan doang, ingin tahu doang, subhanallah. Di zaman sekarang udah Allah bukakan, hanya sebatas ingin tahu doang, informasi doang lewat medsos, lewat berbagai macam media sosial, hanya sebatas ilmu doang. Banyak hanya sebatas ilmu. Ya, tapi yang kita inginkan apa? Pembinaan. Kenapa kita harus terbina? Karena kebaikan yang acak-acakan akan terkalahkan oleh kemaksiatan yang terstruktur. Sadar gak? Sadar itu fakta. Makanya kita ingin membina diri kita walaupun seminggu cuma 2 jam. Ingin terbina dengan cara apa? Dengan cara yang Allah perintahkan. Bunyinya watawassaw bil haqqi watawassaw bis sabri. Saling ajak, saling ingatkan, terus menerus agar kita terhindar dari celaka. Jadi seperti itu, wasyari'u ila magfiratin min rabbikum kata Allah. Segeralah kalian untuk menyambut ampunan Allah. Wa jannatul arduha samawati wal ardh, dan surga yang luasnya bagaikan langit dan bumi. Itu untuk diperuntukkan buat orang yang nurut, buat orang yang beriman. Karena di dunia hanya sebatas cobaan, bukan hidup yang sebenarnya. Semuanya ada dampaknya. Di mana hidup ada mati, di mana makan harus buang air besar, minum harus buang air kecil. Kalau di sana nggak ada, hidup benar-benar hidup. Nah, kita harus sadarnya ke sana. Kembali ke angkusakum. Jagalah kata Allah diri kamu dulu, selamatkan. Dari apa keselamatan ini? Selamatkan dulu dari kebodohan yang merugikan. Hidup manusia akan melakukan dan mengucapkan sesuatu tentu sesuai dengan pemahaman. Kalau pemahaman kita lemah, pemahaman kita dangkal, tidak mendalam, boro-boro cemerlang, apa yang kita lakukan dan apa yang kita ucapkan sesuai dengan pemahaman kita. Oleh karena itu di tempat inilah kita kumpul, diniatkan, ya Allah, saya niat belajar ilmu. Di antara kita tiada senioritas, kita sama di hadapan Allah, sisi perbedaan hanya sebatas ketakwaan gitu ya. Jadi sama saja, cuma misalkan beda peranan. Ada yang peranan bawa motor, ada peranan yang mungkin menyampaikan apa yang diucapkan oleh Rasulullah sebagai menyambung lidah. Tapi kenyataannya kita untuk menyongsong hidayah tadi, semuanya tidak beda. Satu sama lain kita ingin menyongsong wahyu Allah, ingin menyongsong takwa. Takwa inilah ketika kita sudah meraihnya, al-jannatu u'iddat lil muttaqin. Surga baik di dunia surga maupun di akhirat surga akan Allah raih, akan Allah berikan kepada orang yang memang menyambut, kepada orang yang memang takwa, insya Allah ya. Jadi ada kepuasan tersendiri nanti insya Allah ya. Kang Eka, Doni ya, Kang Dodi, Dedi apa Dedi, Doni, Eka, gitu. Akan terasa indah ketika setelah kita capek. Akan terasa indahnya di satu tempat yang teduh ketika kita sudah panas-panasan. Akan terasa indahnya istirahat pada saat kita setelah capek, benar gak? Akan terasa indahnya, bahagianya hidup di dalam dakwah ketika kita setelah menghadapi berbagai macam ujian dan tantangan. Dan itu pasti. Innama usri yusra, setiap ada kesulitan pasti ada kemudahan. Di mana ada kesulitan pasti ada kemudahan. Di mana ada kedukaan pasti ada kesukaan. Di mana ada tangis pasti ada bahagia. Itu udah rumus, gak bisa dibuang, gak bisa dibulak-balik, gak bisa. Itu insya Allahnya. Jadi setelah kita kembali ke sini dengan niat sempurna, kita lagi membuktikan kepada Allah, ya Allah, seperti ini yang saya lakukan. Suka duka pahit dan manisnya akan saya hadapi ya Allah.
untuk menghadapi apa menyongsong ridhomu. Makanya niat adalah tujuan, tujuan adalah maksud yang kita harapkan. Keselamatan bukan hanya sebatas khayalan. Karena di dunia mah keselamatan khayalan, di dunia mah kebahagiaan khayalan. Pada gilirannya akan datang sirna dan kembali lagi bolak-balik. Tapi kebahagiaan yang hakiki mana sih? Gitu. Wasyari'u ila magfiratin min rabbikum. Artinya kurang sambut. Nah, ampunan Allah. Lamun Allah ini Allah cinta, kira-kira orang arek dibilangsakeun moal. Gitu Jadi moal ya. Jadi punten ya nya, bisa salah kata. Ustaz Urip ngajak walaupun pada gilirannya untuk istiqomah na mingguan misalkan di Cibuntu tadi teh kan ya saeutik heula ka dia ceritana hayu ngiring heula ka Gunung Gunar biar tahu bagaimana tata caranya gitu. Jadi hanya sebatas katanya kalau kita tidak membuktikan mungkin hanya sebatas jadi angan-angan timbullah kepenasaran. Nah untuk membuang kepenasaran harus datang dulu gitu ya. Hari ini dia mah alhamdulillah jalan gitu. Cuman malam Senin Kang nyunkeun doana malam Senin di ditu kada aya Bang Musa doang. Kamari mah Bang Musa poho urang ka ditu naon datang ke manehna eueuh dikunci digembok. Jero piket teh nya da niatna orang geus siapkeun rokok ge. Rokok kopi mesti siapkeun. Nah gitu, tapi ternyata Allah berkehendak lain gitu. Banyak kendala gitu. Jadi anu artina kieu Mang Dedi ya. Jadi ieu mesti diulang-ulang ke saya walaupun yang lainnya udah pada tahu. Jadi kita kembali dulu sejarahnya. Kenapa kita harus seperti ini belajarnya? Kan begitu. Kok banyak orang ini adalah dulu Rasulullah seperti ini. Jadi kapungkur Rasulullah ya nya sejarahna aya anu ngaranna kumpul disebutna halakoh. Halakoh teh kumpul dalam apa? Dalam rangka taskib pembinaan untuk membina diri kita. Kita saling membina kepada diri kita sendiri. Tujuannya apa? Karena tadi kebaikan yang tidak terbina akan hancurnya oleh kemungkaran yang terstruktur gitu. Tak kurang berbagai macam siasat. Pertama siasat anu paling kurang ditancapkeun dina hate. Ngomong di depan teman-teman. Saya siap insya Allah seminggu 2 jam untuk ngaji sesuai dengan akad di mana tempatnya, kapan waktunya. Etan ke jadi inget karena orang. Era orang harapun jelema era, kamu geus harapun era jeung harapun jelema geus era, karena diri orang akan timbul era. Ka Allah era, kenapa? Ngomong secara zahiriah di depan orang, tetapi hakikatna itu. Mata kudu diucapkeun kunaon anu ngaranna sumpah agama raditu billahi robba kan gitu. Aku ridho di Tuhan bertuhankan Allah, wabil Islami dina beragamakan Islam, wabil Qur'ani ma Quran sebagai petunjuk jalan. Eta pun diulang-ulang karena supaya jelas tujuan orang. Jadi jangan sampai menjadi orang Islam tidak jelas tujuan. Itu tujuan kita ingin ridho Allah, tapi kan untuk ridho Allah nggak cukup dengan Allah. Cukup tak? Ingin ridho Allah tapi cuma dibaca doang disebut-sebut Allah. Nah, jalannya ternyaho. Anak kecil gak bisa cuma Allah doang. Tapi kalau untuk mencapai ridho Allah di situ ada kiri dan kanan. Sementara apa? Musuhnya mengelilingi kita terutama nafsu. Cek nafsu mah teu kudu meureun. Geus jelas petunjuk cek Allah na kudu wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr agar kita terhindar tina cilaka. Lamun geus terhindar tiru kurang tina cilaka berarti bakal lamun geus untung rek selamat apa mah. Jadi nah ieu nya jadi kumpul Rasulullah kieu ngumpulkeun. Pertama, aku kumpulkan Rasulullah Siti Khadijah. Anu kedua, Zaid bin Harisah, anak buah anak Siti Khadijah. Kan kapumpur mas Siti Khadijah orang kaya.
janda kaya dikawin ku Rasulullah sehingga punya beberapa karyawan. Salah satu ilu masuk Islam Zaid bin Harisah. Pada saat itu ya itu nama Allah ia bicara pada saat itu mulai adana alaqah awal. Kemudian Sayyidina Ali anu kaopatna saha Abu Bakar Siddiq nomor 4 urang kelimana Rasulullah ieu teh toriko teh naon tata cara anu wajib kurang diikuti lain sunnah artinya sunnah nabi mana toriko ketika sunnah bimana toriko ai sunnah teh pagawean Rasulullah anu kurang kudu diikuti di mana teh diikuti ya toriko berarti orang ya salah itu bener mah. Salah satu contoh toriko teh lain cuman dakwah doang seperti toriko sholat anu 5 ya dimulai johor, asar, maghrib, isya, subuh. Johor toriko ti Rasulullah 4 rakaat itu toriko ti Rasulullah temenang orang sholat johor 5 rakaat atau kurang tina 4 rakaat jadi 3 rakaat karena torikonya cuman 4 rakaat. 4 rakaat nanti 1 rakaat 1 kali ruku 2 kali sujud sehingga kalau Rasulullah dicontohkan sallu kama ra'aitumuni usolli mana kudu salat johor teh kos kieu salatna itu thariqah bentuk contoh salat begitu pula salat non maid salat maid kudu kieu takbir dan misalkan 4 takbiran ulah pake ruku ulah pake sujud teu meunang leuwih ti kitu. Itu thariqah secara berbentuk cara sholat. Begitu pula misalkan sholat Idul Fitri, sholat Idul Adha, manasik haji itu thariqah ulah dikurangan, ulah dileuwih, panjang ulah dinaon, ulah dipotong, pondok ulah di sambung. Nah, ayat ngajelaskeun thariqah tata cara Rasulullah dakwah. Kieu carana. Ai kalimat ucapan nama wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri ketika dipraktekkan bentuknya kieu leuwih 5 urang kudu nya deui ka ditta genep jadi 8 nya deui kelompok abeh naon ieu panjang ceritana lamun kudu dieu nah nu kumaha di mana kurang weh tata carana atau keleuwihan dampakna moal sesuai dengan harapan. Misalkan sholat johor dikurangan jadi 3 atau ditambah dan ketol misalkan mamayu jadi 5 rakaat pun mesti aja begitu ya kajawabnya bisa kali ini mungkin seiring dengan perjalanan waktu orang terus wae sambil minggu aja mungkin kepahami kabeh gitu jadi itu diantaranya. Kemudian anggapina kieu biar teh pada saat orang berjalan ke dia nya mereka bing segala ya Allah lamun cara diibaratkan mundur kena maju kena mah perjalanan hirup teh mundur kena maju kena kagambar ku hate seandainya batu ka surga mesti hareula urang can pugu kabayang teh ulah jauh-jauh sakeun ka surga deh umpama urang misalkan sak kampung geus yakin waktuna ditentukeun arek berangkat jarak. Mari-mari urang misalkan katinggalan aya kendala, urang ngumpul. Paling tidak bersedih hati. Ieu mah heula misalkan aya pemajikan aya anak di imah ceritana sak kampung milu jarak, urang sorangan. Sedih. Kabayang teu? Ieu kakarak dunia. Atau misalkan orang batur-batur naik kapal misalkannya arek balik ke imana orang katinggalan di hiji pulau kabayang teu atau kita terlalu jauh misalkan batur-batur mah hirup ya nya urang misalkan sakaratul maut sedangkan sakaratul maut pan geus malang arek kakak bubar ieu bubarek maut hayang minum bubarek maut sedangkan berbagai macam ujian dan cobaan di dia numpuk kabeh. Ingat kali itu arek maut sia teu kudu diingetkeun jeung Allah. Hayang minum arek maut, minum kapiran maut kereh, minum paeh teu minum paeh. Dakwah paeh teu dakwah, ngaji paeh teu ngaji. Apos teu beda mencaran es mah nu laku beak, anu teu laku. Iya.
Esna. Kudu inget tak kadinya orang lain mah. Ya. Biar tinggal siapa yang mesti seandainya seperti itu ya subhanallah, tapi tetap berjalan. Taksiru ilallah arjana makasiro. Cek Allah lempang sia. Gitu. Arek kumaha wae bentukna bila perlu ngesot untuk naon menyongsong ampunan Allah. Cek Allah teh aing mah action sia, kos kumaha perjuangan sia. Masalah teu pijeun teu mah eta mah kayaknya kanyaho dia. Gitu. Tah urang teh siap teu. Sehingga ayat keterangan wajib-wajib nanyangan ilmu. Pertama ayat hadis utlubul ilma walau bisin. Kayangan ilmu walaupun itu ilmu ayat di negeri Cina. Kemas kabayang kumaha cara orang ketika orang mengusahakan dinasibkeun aya ilmu di negeri Cina. Karena perkara anu wajibnya hona neangan lagi wajib. Ulangi. Perkara anu wajibnya hona neangan lagi wajib sanggeus nyaho ngamalkeun anak, wajib sanggeus ngamalkeun ngadakwahkeun ge. Lamun henteu dorah kadengeran ge wajib. Itu tah. Jadi perkara anu wajib nyahona, neangan ge wajib. Lain bisana kayak ada yang ulah salah ieu. Contoh usaha wajib tuh. Hasilna wajib tuh. Itu kan? Ketika orang usaha wajib berarti ngupayakeun sangkan eta terlaksana usaha kan wajib. Nyiasatina wajib. Bahkan bila perlu aya isukan rek usaha atau beurang kumaha carana kusti tunu hees heula. Saking wajib-wajibna usaha ulah daw misalkan daw usaha kalah alasan ngantuk da pentingna begadang. Giliran aya waktuna hees malah dipolototkeun wae atuh ujung-ujungna disesel kalau kunaon sia teu adi lama. Giliran kudu usaha kalah alasan ngantuk atau mumbeun mana itu bisa ngabagi orientasi. Kudu adil atuh, kudu sae hakun tiap-tiap perkara aya dina badan urang teh aya hakna. Kapan waktuna melek, kapan waktuna itu. Lamun teu bisa urang ngagunakeunana, itu disebut dihisab teh. Dihisabnya. Jadi seperti itu subhanallah nya. Alhamdulillah hari ini terlaksana maka dia kumpul orang di dia insyaallah. Cek Allah kumaha wa absyiru bil jannah kan dina artna kitu ku ampusakum wa ahlikum nar atau wa syari'u ila magfiratin min rabbikum. Kudu segera maneh bahasa segera kira-kira lamun segera palaya pele teh. Segera wasyari'u ila magfirat kudu segera maneh dina nyongsong ampunan Allah. Wa jannatil arduha samawati wal ard anu surga luasna teu beda langit jeung bumi. Langit jeung bumi teh lain planet surga lain. Maksudna dia gedung surga luasna antara langit jeung bumi gedungna anu Kang Dedi. Man di dunia mah luas gedung bumi ke langit jeung bumi. Nah, jadi subhanallah ya. Insyaallah anu terpenting memang anu perlu ku abdi disampaikan dina wengi ieu. Kembalikan heula urang dina ayat wal asrinya. Jadi sejarah mengenai halaqah seperti tadi. Lamun hanya sebatas hayang nyaho sesi keilmuan dina medsos ge loba. Hayang ilmu mah aya nama di lapangan ge loba. Bener teh? Tapi lamun hayang bisa mawas diri kudu aya pembinaan. Berapa banyak para ustad nyaho dalilna kunaon riba dijalankeun. Kena nu ngabina. Terlalu jauh mungkin ngomong kadinya ujung-ujungna orang jadi ngagoreng-goreng waktu. Tapi fakta gitu kan. Minta orang jalani we. Kembalinya wal asri ulangi demi masa. Masa adalah waktu. Di mana waktu sekali waktu mau bisa balik deui sampai kapan? Sampai ke surga di teangan waktu nu eta sekali waktu mau balik deui. Mau balik deui. Gitu. Lamun ieu waktu henteu dipake taat berarti ayana dina kaayan masih rugi na luar biasa. Kapan sabarina taat urang maksiat. Lamun taat perintah ti Allah, lamun maksiat kan rugi. Sedangkan nomor 2 taat maksiat.
Al imanu yazidu wa yanqusu iman pasan jeung surut. Mun surutna keur maksiat. Gegiran pasan keur taat. Kumaha carana urang? Paling tidak ulah keur surut atuh. Paling tidak standar wae cek Rasul mah terus terang standar wae kieu ya di mana hari ini sama dengan hari kemarin udah termasuk rugi. Boga modal 100.000 dagang soto balik 100.000, hitung-hitungan kalkulator rugi tuh, rugi waktu, rugi energi, keuntungan. Standar wae rugi gitu, tapi kuduna untung. Nah, barang siapa yang hari ini sama dengan hari kemarin itu rugi. Kumaha hari ini lebih jelek daripada kemarin, silakan. Kuduna kumaha hari ini lebih baik dari hari kemarin. Naon iya anu lebih baik teh naon? Anu nguntungkeun teh naon? Pemahaman. Lamun misalkan poe ieu pemahaman sakieu-kieu keneh wae jeung poe kamari minggu kamari urang rugi. Kok malah 1 tahun kitu-kitu keneh wae Gusti Nu Agung. 360 hari pemahaman urang kana agama kitu-kitu keneh wae. Apalagi lamun teu belajarna. Maka ayana wajib belajar teh untuk action membuktikan bahwa orang teh aya dina golongan anu salamet tadi. Jadi wal asri demi masa Allah sumpah kana masa. Karena pang jauh-jauhna perkara ketika geus kalewat mah balik deui ila perkara. Gitu. Kemudian innal insana lafi husrin, bahwa manusia dina kaayaan rugi. Karena manusia nu rugi teh anu mana? Manusia nu rugi di mana teu iman. Tapi amun iman akan selamat. Sanes imanan ngamal anu saleh, ninggalkeun anu salah. Kitu dina surat Al-Asri. Tuluy naon? Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis siling bejaan. Moal siling bejaan urang aya dina waktuna mah teu karasakeun ya. Boro-boro angot dalam kondisi misalkan ya umpamanya Kang Dedi keur kae maksiat heula anak we moal ka ujug-ujug. Teu mah kieu enggak bisa. Maaf. Tapi pada giliran lamun urang sakan saminggu 2 jam demi Allah Kang Dedi. Tadina teu soleh ge jadi soleh. Soleh teh naon? Mangkana i'tiqadu shadiqon wa amalhu ghairu maksiatin. Orang soleh itu i'tiqadna bener ka Allah. Anu nyiptakeun urang teh Allah, memboga aturan teh Allah, urang anu ngikuti aturan tadi. Kemudian amal-amalanana pagawean baik ucapan maupun perilaku lain dina maksiat ka Allah seluruhna aya dina to. Itulah orang soleh. Gitu. Jadi mulia. Wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabri. Jadi ulah mandang, aduh imah ustaz ya salah era aing tawadu. Lain tawadu eta mah dayus. Ustaz salah dibiarkeun wae. Ai salah mah teu ben kudu dibejaan gitu. Karena di antara orang Allah mah ningalina ketakwaanana. Gitu. Kitunya. Jadi tempatna salah jongkol teh dina manusia kitunya. Jadi punten ya. Ayat-ayat dina Al-A'raf ayat 197 bunyina kieu. Walaqad jarona li jahannam katsiran. Wah, sangat loba terperosok ke dalam api neraka jahanam. Minal jinni wal insi, tina kelompok jin jeung manusia. Karena jin jeung manusia nu bakal ka neraka jeung bakal ka surga teh. Hewan salian jin jeung manusia mah moal asup ka surga moal asup ka neraka. Ieu secara global heula. Taronan kayak umpama aya makhluk anu sifatna hewan asup ka surga misalkan nya anjing ashabul kahfi. Itu mah lain deui ceritana. Ieu mah secara umum-umumna anu arek asup ka surga jeung ka neraka teh cuma 2. Saur Allah. Nya, abdi mah cuma nyambung lidah. Walaqad jarana li jahannam katsiran loba. Loba teh lain saeutik. Walaqad jarana li jahannam katsir loba pisan asup ka neraka jahanam. Minal jinni wal insi, tina kelompok jin jeung manusia. Kunaon ieu asup ka neraka teh loba amat tina jin jeung manusia. Nah, ku Allah diteruskeun ayatna. Wa hum qulubun la yafqahuna biha.
Karena mainnya boga hati itu paham-paham. Padahal mainnya boga akal. Akal itu fungsinya bisa ngebedakan mana anu salah, mana anu benar dicokot, nu salah ditinggalkan. Boga hati, tapi itu paham-paham. Nyaho anu mereka belajar misalkan wajibna minal mahdi ilal lahdi. Tapi praktek mah teu daek ngagawean. Sedangkan Rasul mah nya sekelas Rasul teu eureun belajar. Sekelas Rasul orang belajar, gitu kan? Ya walaupun misalkan wahyu gitunya, wahyu misalkan batasanana aya, gitu. Turun dari wahyu aya. Tapi kan dalam arti secara zahiriyah ngajarkeun dakwah. Eureun sampai maot Rasul, gitu. Nah, kemudian pahum qulubun la yafqahuna biha. Karena mainnya boga hati itu paham-paham. Dilarang itu terlarang, gitunya, diperintah itu tersentuh hati. Kita kurang nyuhunkeun ka Allah, ya Allah, Allah marina haq-haqqan warjibna tiba, ya Allah, pangingalikeun Gusti perkara bener teh cing abdi bere kesempatan jeung kemampuan untuk ngikuti eta perkara bener Gusti. Bener cek Gusti, lain bener cek jelema, nya kade. Kemudian wa arinal batila wa warjibna jatina, ya Allah, cing pangingalikeun perkara salah teh salah, ieu ku dijauhan jeung bere abdi kesempatan yang mampu ninggalkeun di perkara salah. Teh doa kudu diulang-ulang urang. Teh cukup ulang-ulang doa tapi belajar henteu deui. Nya, teh cukup. Karena itu mah minta hanya sebatas panjatan hate. Kudu dibarengin jeung perjuangan penghayatan pengorbanan gitu, ya. Pahum qulubun la yafqahuna biha, boga hate teu paham-paham. Walahum adzanun la yasmauna biha, boga telinga tapi teu ngadenge-ngadenge. Kadenge mah kadenge, tapi teu di geus kitu. Tapi menyebabkan bisa terperosok kana api neraka jahanam. Lobaan, urang arek cicing dina lobaan, apa arek cicing dina saeutik nu salamet. Tinggal dibarikeun ku urang. Praktekeun teu cukup ngomong. Karena milih itu lain omongan tapi ku praktek gitu. Walahum azanun la yasmauna biha walahum absarun la yabsaruna biha walahum a'yunun la yabsaruna biha. Maranehanana boga mata tapi teu tingalikeun kana perkara anu bener. Bahasa mujamaena mah kieu rendahnya. Ceuing anu keur ngadenge musik we musik gemerang gemerang tutup parogu. Bahkan ucapan-ucapan teu kudu dasar dalilna. Ujung-ujungna naon ngadenge mah geus, didenge mah geus, dasar hukumna mah teu nya. Gitu. Ditenyo mah geus, ngabejaan mah geus, ketika ditanyakan ternyata ieu perkara salah. Aya nu kuduna didenge, teu didenge, anu sakuduna naon? Didenge, teu didenge. Gitu balik. Anu sakuduna ulah didenge, malah didenge tak kadenge. Ini harus teh mun aya dangdutan. Aya giliran ku didenge kurang mun kadenge, tertutup summum bukmun umyum fahum la yarjiun. Buta, tuli, tertutup, la yarjiun kembali kana jalan anu bener. Nauzubillah min dzalik. Lamun geus kitu boga hate teu paham-paham, boga mata teu ningalikeun kana perkara bener, boga telinga mu ngadenge perkara bener, da ayeuna geus loba kemaksiatan teh nya. Urang kudu pinter ngabagi waktu neangan babaturan ke nu mana kudu kurang dibaturan. Ngadenge ke naon urang kudu didenge. Ulah sadenge. Ngadeukeutan ge urang kudu tinggal heula naon kudu deukeutan gitu. Boga akal orang, gunakan akal. Di mana orang misalkan cara tadi boga hati teu paham-paham, boga mata teu ditinggalikeun kana perkara bener, telinga teu didengekeun kana perkara bener. Ulaika kal an'am. Nu kitu teh kok sato. Bahum adal bakal lebih sasar tibatan sato. Sato mah pae-pae. Lamun jelema geus pae, lamun teu ka surga dua. Nauzubillah min dzalik. Subhanallah nya. Urang buktikeun. Kita mesti aya pertawasan mangga. Indah insyaallah indah. Rasa jadinya.
Jadi seperti itu, insya Allah. Doni terus genep kali, Aeka karep 2 kali. Terus apa yang Gerak tijam, gerak tijam, Ya. gerak tijam. Aeka gerak tijam. Bagaimana? Orang ngerti diri orang, kermawat diri. bodoh tapi kita tuh paham 5 bulan. Tapi ditekuni mah insyaallah. Nuntut Insya paham. Allah. Nuntut paham. Insya Allah. Ya, Jadi paham nanti sendiri nah, apa? ya. Kalau kami Sampai taruh kene kami sedang heula kumaha perjalanan hirupna. Indah. Mungkin untuk beberapa kalimat lawan akan rek nyampaikan mangatnya. Yang kia kembali heula kana diri urang. Seperti tadi rumusna ukur 3. Teu aya anu kaopat. Waktu rumusna ukur 3. Waktu yang sudah kelewat. Waktu anu teu aya awalna aya akhirna. Awalna teu aya. Kapan urang waktu baheula? Kitu nya. Waktu urang keur can aya teu aya awalna. Waktu keur urang can aya teu awalna di ditu. Selalu teu aya. Oh awalna kan? Kan kitu triliunan tahun teu aya awalna eta. Waktu urang keur can aya. Akhirna naon? Diakhiri waktu teh ku keayaan urang. Lahirlah ke muka bumi. Anu kadua waktu anu aya awalna aya akhirna. Awalna lahir ke muka bumi, akhirna ke alam kubur. Aya awal aya anu katilu, ya rumus anu katilu. Sedengkeun ukur 3 rumusna waktu. Anu katilu waktu nu teu aya awal teu aya akhirna. Awalna ka jero kubur terus hirup. Kali itu tempat nomor 2 surga jeung neraka. Urang aya ngaca kana keterangan. Ucapan jelema moal kaluar jeung pagawean tina naon? Tina opat. Bisa wahyu, ucapan jelema atau perbuatan manusia. Baik ucapan maupun perbuatan. Bisa wahyu berupa wahyu, bisa berupa akal, bisa berupa nafsu, bisa berupa naon? Kasumsem. Aya kasumsem ngaranna. Nah, bahasa niko cara bahasa urang teh naon? Ngalinur, ngerti deh ngalinur. Udang kekarayapan mana duit aing, buku tak boga duit, udang es ngalinur. Pagawean jelema moal kaluar tina opat. Anu selalu bener dijamin moal salah wahyu jeung hadis ucapan Rasul. Karena ucapan Rasul hakikatna wahyu. Wahyu Al-Qur'an jeung hadis Rasul teh eta berupa wahyu-wahyu kene wae. Ulangi, sunnah atanapi Al-Quran eta teh wahyu-wahyu kene di Allah hakikatna. Cuman dilakukan, diucapkan melalui lidah Rasulullah. Nah, urang teh ngaca kana Al-Quran moal bohong, kana ucapan Rasul anu moal bohong. Kumaha saur Allah nya? Saur Allah, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sing saja mah anu ku aing arek dijieun alus eta jelema saha wae jelemana maka arek ditumplekeun ku aing ngarti kan agama. Jadi urang nyaho agama teh nyaho mumpuni gitu. Maka di dieu lah urang keur neangan lapang dada. Kenapa orang bisa lapang dada? Mumpuni lapang dada luas hatena karena boga ilmu. Mungkin teh jelema anu saeutik boga ilmu bisa lapang dada. Kan sangat mungkin atuh. Mage jelema teu lapang dada marubat, pusing jarengkel, akhirna stres, bunuh diri segala macam. Kan eta akibatna karena teu mumpuni nyelesaikeun masalah teh teu nyaho. Ngeblank di jalan anu cek mainan kudu ku aing dilakukeun ieu kudu selesai masalah, akhirna bunuh diri. Bunuh diri awal pertanggungjawaban segala macam ukuran digawean di waktu di dunia. Ku teu nyaho bener saya. Tahu orang teh sedengkeun akhir hayat urang apa rek alus apa rek jore keun teu nyaho. Teu nyaho perkara bakal terjadi mah teu nyaho. Mentak taki-taki nanti ayeuna gitu. Kembali may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Saha wae arek awerek lalaki rek kolot rek budak gitu. Anu ayeuna dijadikeun alus
arek dipupulukan nyaho kana aturan Allah. Itu. Aya deui dina Al-Qur'an, may yuridillahu bihi khairan yashrah sadrahu lil Islam. Si sajal nu poe arek dibere alus, maka arek dilapangkeun dadana untuk menerima Islam. Dilapangkeun, dibukakeun, nyambut. Jadi kudu nyambut heula urang ulah cicing wae, aya nyambut cicing wae. Berarti orang samina mangga Gusti abdi dedetan ku papaga anu alus. Sangkan ketika samina nguping nyimak, Allah berikan ilmu anu mere ilmu saha? Allah. Kan kitu nya. Urang mah cuman ikhtiar. Samina kupingkeun, poe nguping akhirna watona datang diro untuk ngalaksanakeun parentah ti Allah. Ninggalkeun larangan ti ku ayana nguping. Jadi yasraq sadrahu lil Islam. May yuridillahu bihi khairan si sajalama cek Allah saha wae jelemana anu poe dijadikeun alus yasraq sadrahu lil Islam. Maka akan muka hatena narima nyambut kana penerangan kana aturan Islam. Tinggal dipertanyakan ku urang Gusti abdi arep jadi jelema benar apa jadi jelema salah. Gusti abdi arek alus apa arek core. Cek awak atuh jawab ku sia kene eta mah kena ngomong ngagarokeun mun sia teu mang kudu aing ngagaro. Atuh sia awak sia pun eta berarti anu ngarobah nasib ge kudu. Jadi ngarobah-robah teh cukup nama gerak, ulah cicing wae gerak, berubah gerak. Lamun memang mesti ditentukeun di Cibuntu kapan waktu jam tepatnya di mana? Oh di Wisma datang, ulah insyaallah hungkul. Kudu era ka Allah ngomong nama ya Allah. Abdi janji Gusti beri kesempatan untuk hadir. Giliran waktu datang deui. Berarti nganggap boneka kau. Hati-hati ya bahasa insya Allah indahnya luar biasa, sopan. Ternyata di balik sopan, lamun kitu carana orang nganggap boneka ka Allah. Lamun sekiranya mau yakin mau orang bakal terjadi, ulah bahasa insya Allah dah. Pakai bahasa orang anak kieu weh. Aduh teu janjinya gitu. Mendingan gitu. Atau napi kumaha kewe dah. Nah, cek Allah teh sia marek aya arek diberi hidayah ku aya kalau kumaha ke. Lain tentukeun aya teu nasibna. Gitu. Kembali mayyudillahu bihi yasrah sadrahu lil Islam. Sing saja manu poe diberi alus maka nerima hatena kare. Jadi yasrah sadrahu teh lapang dada. Ku sebab aya ilmu. Lamun eueuh ilmu ya tadinya. Mudah-mudahan ya magahan kana diri sing nerap. Gitu. Jadi nama di payunan Doni ya, Aika, Bang Dedi, Kang Pepen, Kang Ape, Kang Nandar. 7 hiriah kan. Tapi hakikatnya mah orang yang dikawas di awal kawal ku Allah. Anu 7 saksi. Allah nyaksian. Dasar hukum dari Al-Qur'an Allah jadi saksi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mana wae sia aing aya di dinya aing ilmuna nyaho aing sia keurna ku sia digawean. Dasar hukumna. Jadi Allah jadi saksi. Anu kadua tempat. Tempat jadi saksi. Gitu keterangan apa deui? Waktu jadi saksi. Malaikat raqib jeung atid. Maya fitu min ladahi ila raqibun atid. Teu aya diucapkeun teu aya digawean kecuali di situ aya malaikat raqib jeung atid. Termasuk naon? Kolam atanapi catatan malaikat. Nah, catatan teh beureun aya tulisanana nya. Kolam bahasa urang. Penahna ya. Jadi nu 7 saksi teh. Nah, urang kudu benak pemahaman urang teh secara naon, secara mindset kudu inget aing teh keur disorot ku kamera. Lamun inget urang keur disorot ku kamera tuh di YouTube. Dadah. Lamun urang inget keur disorot ku kamera kira-kira macam-macam teu. Oh, hati-hati dong. Karena akan diketahui ku manusia wae urang hati-hati. Komo arek diteyo ku Allah arek sodorkeun tah hasil sia tah kitu tah. Apakah orang teh akan lebih hati-hati?
hati-hati kembali ke hati-hati. Sing hade berarti ulah jore, sing hade hati-hati kembali ke hati. Coba sing nyerep minta kalau Gusti sing nyerep atau Gusti iraha deui arek nyerep penerangan agama eulin ayeuna Gusti. Moal aya nu nulungan dari abdi Gusti eulin Gusti mah. Moal aya nu ngarobah awak abdi Gusti eulin abdi sorangan mah anu ngarobahna. Kudu kadinya ayeuna mah. Itu hirup makin kolot, umur makin bea. Angka mah makin namahan cahiriana. Padahal ngurangan. Gitu. Nah, ingat kadinya. Subhanallah. Tinggal ayeuna mau apa teh Gusti? Jadikeun abdi soleh, keur sujud, ya Allah jadikeun abdi soleh Gusti. Kudu kitu ayeuna mah. Soalna mun soleh teu moal salah. Lamun teu salah mah jadi suluh. Orang soleh tadi kumaha tadi? Anu orang soleh, as-soleh mangkana i'tiqadu shadiqan. Jelema anu etikadna bener lurus. Hayang menang ridho Allah doang disebut teh karena Allah teh cek urang mah hayang menang ridho Allah. Berarti di luar ridho Allah mah mung jeung teuing dipika cinta ku jelema ge aya Allah teu ridho mah mung. Ngaranna eta hayang menang ridho Allah. Nah, kemudian wa amaluhu ghairu maksiatin. Amalan letahna, amalan pada melen awakna lain dina kahayan maksiat berarti aya dina taat. Nah, karak soleh di mana orang jadi jelema soleh 7 turunan kali itu bakal kasalametkeun ku urang. Jadi bapak urang, mbah urang, bapana mbahna mbah eta karangkul ku urang. Karena urang boga anak anu soleh. Untungnya. Subhanallah, gede tenagana jelema anu soleh. Gitu. Jadi orang teh nyaho ge ini aki buyut urang. Luhur ya makan mesti aya ya. Kan orang ti bapak ti mbah. Aju mbah ge boga bapak deui. Kitnya bapana mbah sampai mbahna mbah. 7 turunan. Insyaallah orang bisa nah ieu ngaranna disebut anak anu soleh teh. Betapa naon untung, kolot untung gitu. Nah, ku ngaji mah akan karai soleh teh. Gitu nya. Jadi di mana anak Adam maut maka selesai urusanana. Kita mata ibnu Adam ing qata'a amaluhu. Di mana orang maut teh geus aya hubungan kana hirup mah. Ieu saur Rasul nya. Saur Rasul di mana jelema maut teu aya hubungan jeung hirup di dunia. Kira-kira ucapan Rasul bener apa salah? Atuh geus bener. Tapi geuning ustaz cenah zaman ayeuna mah aya cenah gagarayangan aya malam Jumat. Teu nyaho eta mah urusanana. Roh teh nya gagarayangan ka imah cenah nungguan nang didoakeun. Eta mah teu nyaho eta mah. Nah anu puguh mah aktivitas jelema anu maot eureun. Masalah roh di ditu kulir roh min amri rabbi. Masalah roh urusan Allah. Nang beureun aya naon? Aya maotna, maot husnul khotimah mah alus pada saat dicabut nyawana keur kaayaan ngajalankeun aturan Allah disebutna husnul khotimah. Itu menang rahmat ya Allah. Intina mah kitu ya lamun maut dicabutna pada saat keur sakaratul maut. Husnul khotimah pasti menang ridho di Allah. Eta nu jelas dina hadis. Adapun ketika geus maot gagarayangan ka imah nungguan malam Jumat jeung santunan doatina nu harirup di dunia urang can nyampe ka dinya mah kitu. Beusina da Rasul teu ngajelaskeun kitu. Nah, urang di mana mereunana. Soalna sehingga pada saatna ketika aya seorang ulama, seorang kiai, seorang guru hingga nabi mere oge anu ngaran syafaat kuntu yaumal kiamah engke arek mere syafaat di hari kiamat lain di dunia heulanan. Jadi anu boga syafaat saha awalna Rasulullah terus para nabi, para syuhada, para sholihin terus kayak mere syafaat engke kitu nya. Jadi ketika aya pemahaman seperti dia untuk pribadi urang can bisa ngaieu gitu. Tapi kurang teu dipermasalahkeun, itu permasalahanna masing-masing boga pemahaman gitu nya.
gitu. Tuluy saja banget teh eta nya anu dia dijelaskeun sangkan urang jejeg keimanan urang sangkan jejeg ya. Lamun jejeg berarti Wah. teu ngecot. Gitu nya. Di antara rukun iman di antarana iman ka Allah. Ieu urang ngalir we kan. Di antara iman anu paling pertama anu kurang diimani iman ka Allah. Anu kadua malaikat, terus kitab. Antum minallahi wa malaikatihi wa kutubihi, terus para rasul. Wa bil yaumil akhir akan datangna hari kiamat. Wa bil qadari iman terkait kena qadar. Qadar teh kadar. Kakar ngadenge ka dia. Ya itu naon. Qadar teh kadar. Alam takdir kodo. Jadi kumpul ngaji kieu loba pemahaman. Jadi orang namadai pemahaman. Ketika ada pemahaman di luar anu aya can kapaham, ulah dibenturkeun heula nya. Engke ka paham ieu. Mata hal-hal naon anu aya di jero dikeluarkeun seperti kopi, ketika ieu kopi naon ampasna ulah dicaya deui. Kana naon moal bakalan herang. Kudu kumaha dipiceun heula. Ampas kopina kakarak babari dicayanana ku cai herang. Ketika aya ngaji aya pemahaman ti luar ulah dibentur-benturkeun geuning di ditu mah kieu, apa di ditu ieu mengaji lain di ditu tapi di dieu. Buang heula di ditu mah. Ongkos cai kopi kiruhna gedegna dipiceun heula, dipending. Karena dieu sian kudu pemahaman ayeuna. Paham? Sangkan enak ngajina. Panan lu teh enak mah kieu, badan madep ati mung pikir, badan aya di dieu hati negara yang di luar. Anu di dahar keureun kabayang daging pan lieu. Mending lamun dibalik. Anu karasa daging padahal daging teri. Gitu, ulah sampai gitu kan orang. Gitu. Jadi sampai di mana Bini? Kadar. Nah, gitu ya. Kadar. Hah? Sampai kadar. Nah, jadi iman ka Allah, malaikat, kitab, rasul, qada, nah hari kiamat, qada jeung qadar. Nah, terkait iman ka Allah, ya punten nya, iman ka Allah ieu ada iman ka seluruhna oge terkait masalah iman teu bisa 99%. Kudu sakumaha? Kudu 100%. Full. Terus kumaha sangkan 100%? Ya mau tidak mau kudu dengan proses berpikir. Ulah hanya sebatas wijdan. Wijdan teh katanya cek bahasa Cibuntu mah. Perasaan boleh tapi lamun teu dibimbing ku Al-Qur'an jeung hadis di ujung-ujungna dolal sasar. Karena perasaan mah bisa benar bisa salah. Gitu nya. Ulangi terkait iman ke Allah udah 99%, iman kan anu rukun iman yang benar teu benar 99% tapi kudu 100%. Nah ini uing ngarek ngajelaskeun masalah iman heula ka Allah nya. Iman ka Allah geus pada nyaho eta mah. Lamun hanya sebatas iman ka Allah urang ngocek anu ngaranna rukun iman terkait misalkan Allah mempunyai beberapa sifat. Ulangi ya. Allah mempunyai beberapa sifat. Ibarat sifat anu wajib diketahui. 29. Anu wajib bagi Allah ibarat 20. Anu wajib 20. Anu mustahil hiji. Anu wajib 20. Anu mustahil 20. Anu jaizna hiji. 20 tambah 20 jadi 40. Ditambah hiji. Jaizna jadi 40 hiji. Nah, keta 40 hiji tanya. Kemudian sifat yang wajib bagi Rasul, sidik, amanat, tabligh, fatona. Ia wajib bagi Rasul. Nah, sidik benar, amanah terpercaya, tabligh dakwah, fatona pinter membagi orientasi. Eta teh bagi Rasul wajib. Bagi orang ge wajib kudu boga karena orang katanya kan ikuti beruswah nyontoh ka Rasulullah. Ingat,
pahamkeun kana diri urang ulah paneta macan sifat rasul sidik bener amanah terpercaya tablik nyampaikan papana pinter bagi rasul aya bagi uing eueuh manya eueuh eta teh sifat anu urang kudu mewarisi sifat rasul sidik benerna gitu. Kemudian amanah terpercaya antara ucapan jeung naon jeung pagawean kudu sarua. Karena Allah ngadamel hate jeung sumut, hate hiji sumut hiji supaya antara sumut jeung hate sarua. Ulah ditanya masalah can ngeus cek teh ulah sampai kitu eta teu sarua berarti teu kompak nya sedangkan hate teh komando awak urang teh kudu ikut kana komando gitu aja ya ceritana. Kemudian nah terkait mengenai iman ka Allahnya. Kemudian mustahil bagi Rasul aya opat berarti bodoh baladak segala macam. Wajibna opat bagi Rasul, mustahilna opat jeung opat 8 ditambah jahidna hiji jadi salapan. 40 hiji jeung salapan jadi 50. Ulangi, 40 hiji jeung salapan jadi 50. 50 aqoid teh aya dina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gitu. Tah kita dibagi-bagi deui anu sifat bagi Allah anu 20 teh. Aya sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Ih ngaji diajak pinter ieu. Anu urang teh nyaho sedengkeun wajib. Sedengkeun wajib. Nanti nyantai we, ulah dipikirkeun pusingna mah. Anu kudu dipikirkeun kumaha aing waktuna ngaji, bisa ngaji. Eta anu kudu dipikirkeun mah. Allah mah teu mikirkeun anu sakirana teu kapikirkeun. Ya, anu kudu dipikirkeun mah kumaha aing akad-akadan ieu kudu terlaksana. Gitu. Waktuna ngaji gitu. Teuing. Jadi terkait iman ka Allah. Jadi akidah umat Islam teh di dieu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lamun urang percaya ka Allah, anu ngadamel urang Allah, moal mungkin Allah ngadamel manusia lamun teu aya tujuan. Jadi urang asalna berangkat di Isra. Datang di Isra di Allah. Jadi urang teh datang di Allah. Ya. Urang sebagai makhluk, Allah sebagai khaliq. Aya makhluk anu diciptakeun. Tandana makhluk lemah terbatas membutuhkan yang lain. Ari Allah mah teu lemah teu terbatas teu membutuhkan yang lain. Besi teu percaya tahan napasna, kuat teu. Lamun ditahan napas ge inget Gusti eungap geus ditahan napas sedeukeun arek pae. Sama maaf ya, lepas napasnya. Atau salah satu pintu kematian pada ditahan napas. Mentakunaon jelema pae poho kana napas. Lamun teu poho kana napas meureun tiu pae. Arek pae so tahan napas, betapa eungapna ditahan napas. Berarti kan lemah urang, dibalik anu lemah aya sang khaliq anu ngadamel urang. Tandana lemah urang teh makhluk sing sadar cik Allah teh sia. Sifatna makhluk mah layakna seorang makhluk anu diciptakeun nurut kana anu nyiptakeun gitu. Lemah, ditahan napas lemah. Kemudian terbatas, napas urang terbatas. 2 detik ka jero, 2 detik keluar. So aya bisa masa menit ka jero terus. Terbatas kan? Lanjut ada butuh kanu lainna aya makhluk mah. Ulah aya teh butuh kanu lainna. Aya nyaho. Ulah napas aya teh butuh mah. Nah, benar berarti setiap rata napas butuhkan lain. Atau ingat kana napas wae geus cukup. Lemah na didinya, terbatas na didinya, butuh kana nu lainna urang didinya dina inget kana napas. Kita nikmati Allah hiji we napas. Lamun dieuweuhkeun. Can ngadenge aya mah aya